Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil ahad al-fardis samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad alladhi rafa'a as-samawati bighairi 'amad وخلق الإنسان في كبد أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله الصادق الوعد الأمين اللهم صل وسلم وبارك وكرم وعظم على روح سيدنا محمد في الأرواح وعلى جسد في الأجساد وعلى قبره في القبور وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد فيا أيها الحاضرون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله ngawalernya siap bios abi tati hula sekedap iya teka tinggal paling itu sadayana alhamdulillah garulis paling dia takun kan sadayana tinggal karena pandangan abdi sadayana lamun dikiyokun Allah nah lamun ngepelirin siap cobaan cobaan 1, 2, 3 Allah. Nah, siap, siap. Aya ciherang, aduh arek ieu mah. Ieu kangolohan kangono. Da biasa mah nu herang mah keur lohan. Siap sadayana nya? Bismillahirrahmanirrahim. Eta si Uma beturun perjanjian ieul heula eta jeung repeh bela dientan di dieu geus sakali deui dirinya can ngagorowok bae eungap mah eungap ngahaja sugan we aya nu mau sabab lamun aya nu maot proyek ustad. Oh, alhamdulillah 7 poe teu kudu masak. Da tahlilan. Leres kitu leres. Balik deui ka dieu ah. Was. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, masih hante ieu noh. Tisu sugan teh roti. Wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Wa qala nabiyullah sallallahu alaihi wasallam arrahimuna yarhamhumur rahman irhamu man fil ardi yarhamkum ma fis sama
Hadratul Kiram, kapara alim ulama, ustad, kiai, ajengan di wilayah ieu, hapunten nu kasuhun pamugi mantena salamina dipanjangkeun yuswa disehatkeun, amin. Oke, ka aparatur pemerintah, Bapak RT, nyolong Bapak RT. Mana? Di Bengkel. Kapayun Pak RT. Oke, tehilap ka Bapak RW, nyolong Pak RW. Mantan RW aya. Ya, mana mantan RW-na? Nah, alhamdulillah. Bager iya Pak RW mantan ya. Alhamdulillah, urang doakeun sing panjang yuswa anjeun, amin. Panjang yuswa dugikeun ka akhir zaman, amin. Kabeh geus mararaot, sesa sorangan we. Asia, menok mantan RW culang cireung sorangan. Gara-gara didoakeun panjang umur tepikeun ka akhir zaman, sesa sorangan we. Ah, kan baik, urang doakeun jeung RT na meh panjang umur duaannya. Sugan we catur duaan mah Pak. Mana Pak RW ayeuna nu menjabatna aya? Mana? Aya tadi tong jauh nyawer RW. Kan aya sesa PKH meureun. Hampura RW jaman ayeuna teh loba nu mitnah RW teh. Naon sababna? Pamarentah teh aya program PKH. Nah, ari dulur-dulurna nu wararauh di bararagi nu teu wauh mah teu dibere. Laras kitu? Nah, meni tararik jiga nu hayang dibere. Ya, nu mere teh lain RW, tapi pamarentah ngan datana dilebetkeun ka RW saha nu ngaasese? Pamarentah sanes RW. Makana RW kudu sabar lamun aya obrolan ti masyarakat tepikeun ka ngagogoreng ka RW. Nu penting mah jujur we, kabeh data asupkeun tong dipilih-pilih, kabeh asupkeun. Rek dibere jeung henteuna mah kumaha pamarentah nu ngaasih se, tetep pada ngomongkeun, syukur alhamdulillah berarti RW dosana beak diomongkeun batu. Amin. Nah, ieu aramin kabeh jiga anu neuteuli ka RW. Aduh, alhamdulillah, tapi di dia mah araman sadayana amannya. Aduh, alhamdulillah. Sadacan lajeng nepangkeun heula kaleresan jisim kuring teh ngawitan ti Garut asina teh, ti Karang Pawitan. Kaleresan ngumbara ka Bandung, kaleresan Bojo anu ka hiji teh pas kaluar tol Buah Batu. Tah Bojo anu kadua pas kaluar tol Muhammad Toha. Jadi kaluar tol Kopo, kaluar tol Pasteur, saroja encan ieu teh. Kan palebah dieu mah kaluar tol mana, Pak? Buah Batu. Buah Batu angeus. Sugan we aya anu ti dinya nya, kaluar tol ti Podomoro nya. Tah kaleresan wasta sim kuring teh upami di Garut dikenal termasuk di pasantren Ustad Akew, upami di Majalaya Haji Soy, upami di Bandung termasuk di Giri Harja di Jelekong Haji Akbar gitu. Atuna asana nama teloba-loba teuing kaleresan abdi teh Dede Suryana Akbar Malik Maulana Yusuf Ibrahim Hidayatullah. Urang pancakaki heula. Naon sababna upami teu pancakaki teh sok teu kenal. Ari tos kenal mah engkena teh bakal jadi sayang. Itu mah tah eta nami teh Bin Haji Qosim Bin Haji Wijaya Bin Haji Sarbini Bin Hajah Nyot binti Haji Umar Eyang Jauhari Mama Salingih bin Abu Fatimah bin Eyang Wali Jafar Sidik Haruman bin Abah Mas'ud bin Arsawi Guna bin Wirabangsa bin Prabu Cakrawati bin Adipati Liman Jaya Kusumah Pasir Astana Atanapi Sunan Cipancer bin Eyang Prabu Siliwangi.
Itu tah. Seueur kumargi urang dia urang Garut atanapi anu ti Panjalu. Kitu tah. Abah Mas'ud teh eta teh ramana Eyang Wali Jafar Sidik ditikahkeun ka putuna Syekh Abdul Jabbar. Syekh Abdul Jabbar teh ti ditu ti Cirebon. Saha kitu ka Syekh Faqih ka Eyang Tanjung Singguru anu aya di Samarang. Nya saha ta Eyang Tanjung Singguru teh putuna Mama Baleran teh, Mama Badrujaman. Mama Badrujaman teh saha? Eta teh putuna Eyang Syarif Hidayatullah Sunan Gunung Jati. Kitu ta. Jadi nepangkeun pribados pamugi di wilayah ieu diangkan janten wargi sanesa saha? Aya di dieu urang Garut aya? Cung urang Garut mana di dieu aya? Biasa nama sok beuki gaplek euy. Urang Garut mah. Tah, lamun teu kitu tukang usuk. Leres kitu? Leres. Aya di dieu tukang gaplek aya? Lanjutkan. Sabab amanah hiji wilayah lamun masih keneh aya tukang gaplek. Da pagaweanna teh begadang penting kan gaplekna teh. Sok da teu wani eta maling jeung bangsat asup ka wilayah eta. Sok da kukurukan modar. Eta bangsat da balik deui sieun di podaran. Itu makana mah punten lamun aya caroge resep gaplek tong dicare. Kanyeri-nyeri hate sok setruk moal didenge. Antep we naon sabab nadaku babaturanana ge da sok didoakeun paeh jeung modar. Teu paeh jeung modar dipencit leres Pak. Leres. Sok we modar. Paeh. Eta pencit-pencit. Kitu makana kumaha urang doakeun we anu masih keneh resep gapleh masing engal-engal mo mohon ampunan. Eta kasalaki ngadoakeun modar. Pacirian tuh nu tiung hideung. Ejeng tiung beureum. Cirian tah. Cirian. Ejeng anu aya hawuk-hawuk seutik aya kemangan. Ke balik ka imah, pamajikan aing ngadoakeun modar. Mohon ampunan mah. Kacaroge ku tetegaeun kitu duh. Masyaallah. Hadirin sadayana anu dimuliakeun ku Allah. Sagala puji kasampurnaan puji sadayana kagungan Allah. Urang mah sebagai makhluk sanajan makhluk anu paling mulia jeung sampurna tetep teu boga puji. Da puji mah sadayana kagungan Allah. Jalma mah nu aya oge puji. Pupujieun. Rek teu pupujieun kumaha kakara ge meunang rejeki meuli lilipen meuli gelang dipake. Da kieu we init ka warung teh. Naon sanabe kieu? Hayang katingali dina ramona teh aya emas. Eta kabayang aki-aki baheula malamun ompong sok digenti waosna teh ku emas. Da init ka warung meuli bako nyengir sapapatak ya. Teu hayang barang beuli ge ka warung da datang meuli beas. Meuli sasa, meuli pedes, anu es we kabeh. Nu kitu teh pupu. Hayang katingali ku batur. Da warung oge lah kadalah mung eleh. Pas kabeneran kamari teh nu ngaladangan kakara meuli anting. Ditanya beas teu aya. Sengaja we dikitukeun meh katingali dina ceulina teh aya. Nu kitu teh nu kituna teh pupu. Init ku initna ka masjid pedah eta boga koko jeung sarung anyar aya tulisan BHS. Da teu diseuseuh-seuseuh. Getol ku getolna ka masjid pedah sieun ku mito. Si abang nu kitu patut. Kitu da asina mah di imahna nu kitu da jarang ka masjid. Da di dieu mah da langsung lol, langsung we ka masjid. Hayang katingali kosok ka masjid. Si abang tah. Gitu. Sok we urang pecahkan adanaina da teu meunaheun.
naon leungeutan. Tapedah dina takbir ek salat Allahu Akbar. Eta rek salat rek adan. Aya takbir atuh rairong kitu, Bang. Jadinya mah tebalik pisan. Kitu tah kade ibadah entong hayang katingali kubat naun sababna pak netelakeun aya dina keterangan di akhirat aya hiji kelompok abring-abringan mayun ka Allah Gusti lebetkeun abdi ka surga sur Allah kumaha Allah mah maha uninga boga amal naun sia Gusti abdi teh ahli masjid osok salat kadzab teh bohong sia. Sia megetol ka masjid hayang katingali ku batur yen maneh teh ahli ibadah. Penta abal ibadah maneh pahala ka jelema ka batur anu hayang ku maneh katangar. Tong menta ka aing. Kumaha surah Allah? Lelepkeun malaikat ieu kana kana mik. Kapareun. Tuh, aya deui ieu pasieunan ku neraka ya, Duh. Kurang doakeun heula tukang son sing asup ka surga, amin. Ujung son-sona. Me haneut di ditu teu gogorong kan uing euy. Ari aya son malah kabantu. Alhamdulillah. Gusti, lebetkeun abi kana surga na Gusti. Boga amal naon sia? Sedekah Gusti abdi teh. Masjid ngabangun meser sak ngabantuan sasak luasak semen. Malahan milu mantuan keusi munyal. Malahan abdi nyumang cetna. Malahan abdi nyumang besina. Sur Allah kadzab da bohong sia. Sia nyumang teh hayang dianggap sia ahli sedekah. Telililah kalimatillah. Malaikat lelapkan ia jalma kana neraka. Makana cilaka lamun amal ibadah hayang katengar ku batur. Lamun hayang katempo ku jalma hampura. Sanajan ka haji ka Mekah bulak balik sujudna unggal poe teu kurang ti 70 rakaat bahkan 100 200 rakaat tarangna tepikeun ka hideung tapi ibadahna lain liila kalimatillah hampura teu jadi amal ibadah. Makana kolot baheula mah sok dina dongkeun wa kullu man wa kullu man kitunya bi ghairi ilmin ya'malun terus amaluhu mardudatun latu balu sahajalma ibadah tejeng ilmuna amalna teh ditolak henteu ditarima. Maka nakade ibadah mah kudu liilah kalimatillah ikhlas kitu tah. Jadi atuh kade sagala puji teh kagungan Allah. Kade tong diaku. Makana dina mukadimah lamun diajar ilmu tauhid ya sagala puji anu opat sadayana puji anu opat sadayana kagungan Allah puji qodim ala qodim puji qodim ala hadis puji hadis ala qodim puji hadis ala hadis kullulillah aya Allah muji ka dirina nyalira Allah sok kadangkala muji ka makhluk bahkan makhluk muji ka Allah sakuduna anu kaopat makhluk sok aya kadangkala na muji ka makhluk kade lamun aya anu muji aduh eta anu ngaji tadi kiroat mani ngeunah-ngeunah teuing kade siah tong diaku buru-buru jeung ulama ahli tauhid mah balikeun ka Allah ku sabab puji mah sadayana kagungan Allah ku ngucapkeun alhamdulillah. Aduh si abah mani getol ka masjid buru-buru ucapkeun alhamdulillah. Aduh si abang mani cerdas eta nguasai pasal-pasal aturan jeung hukum aing teh geus ngarampas hakna Allah si abang.
buru-buru ucapkan alhamdulillah. Aduh eta Gusti mani capek tang eta ngomong, buru-buru ucapkan alhamdulillah. Aduh eta tadi anu geulis di dinya. Ini kalau kanya bak irung, buru-buru ngucapkan alhamdulillah. Itu tak kahartos mah. Itu tak. Nah, ieu tauhid heula yeun kalarasan wilayah ieu mah ahli thariqah geringannya. Yeuh. Sada acan lebet kana ngabahas shalawat miwah salam. Dina hiji riwayat Nabi Daud amanat ka para urang kalih sareng jamaahna, euy, kade tong poho dikirkeun unggal poe subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim, kusabab urang diciptakeun ku Allah jeung urang direjekian ku Allah. Kade Allah nu ngarejekian teh lain pagawean. Ceuk ahli tauhid mah kade loba jalma anu musyrik. Murtad hukumna bisi aya nu boga kayakinan kade lamun teu ngarah mah moal ngar. Kade ceuk ahli tauhid mah eta teh murtad, kade eta teh bisa musyrik. Aduh meni kumeunah ngeunah teuing ari init ka masjid teh, kade leungit Allah na masjid anu nampak da hakikat sadayana kanikmatan jeung katenangan mah bisa ti Allah, eta ge bisa musyrik. Wah wirid yo hasil cita-cita, ingat we nempel kana wirid hakikatna tetepi ka Allah, kade bisa musyrik eta teh. Da urang mah ngaji torekat syariat jeung hake engke na bakal marifat. Kitu tah. Saur Nabi Daud kade nu kadua jang kasep neng geulis jamaah kabeh. Dawamkeun la ilaha illallah. Breng. La ilaha illallah. Muhammadur sana kabeh kade yang kasep neng geulis jamaah la ilaha illallah. Naon sababna kudu ngadawangkeun la ilaha illallah saur Nabi Daud? Ya lamun mah 7 lapis langit, lamun mah 7 lapis bumi, dua nana dihijikeun dirapetkeun terus ditimbang, disimpen dina hiji timbangan, anu dina sabeulah timbangan disimpen kalimat la ilaha illallah. 7 lapis langit, 7 lapis bumi moal mampu nandingan beratna kalimat la ilaha illallah. Makana kade urang sadayana kade tong katipu bisi aya anu ngabahas naon seuna eta teh jeung la ilaha illallah, la ilaha illallah. Justru ku kalimat eta teh anu 1000 tahun kafir gara-gara ngucapkeun eta jadi mukmin, justru ku kalimat eta teh jadi jaminan mitahul jannah, jadi menang kuncina ka surga. Ieu mah jeung dibid'ahkeun, didolalahkeun bahkan diasupkeun kana neraka. Kade tong kabawa ku sakabah-kabah. Dawamkeun istiqomah saur Nabi Daud, 7 lapis langit jeung 7 lapis bumi lamun dihijikeun duanana ditimbang moal mampu nandingan beratna kalimat la ilaha illallah. Kitu tah. Makana sepuh kapungkur sok ngadawamkeun. Lamun maot osok di tah lir tahlil cik naros ka dieu ka emak-emak lamun di dieu anu maot sok tahlil tara manya nu maot tahlil anu can maot ari kitu ah ibu anu nutan asih mah jika mah teu dibere inuman bere opion heuh pak sae teh we bang ngalamun eta bermasalah tari atuh can mau tari nu mau tahlilan mah kenal jeung ditahlilan wah kade mah amanat eta ka anak incu kade. Lamun mah sia ya jeung bapa maut kade aing mah amanat
da anu manfaat keur di akhirat mah kasaean di murang kali. Kirimkeun doa tahlil teh berarti sarua jeung ngirimkeun ta pahala saburan ngaleuwihan beratna 7 lapis sarenggu bumi. Makana anu cadu tahlil, anu cadu dikir, pas geus maut engke di akhirat siabang, geus maut tiba-tiba aya nu mere pahala. Beratna sagede 7 lapis langit jeung 7 lapis bumi. Lewas eta di alam kubur aya nu ngirim pahala beurat na ngaleuwihan eta da paeh deui bang jantungan sing goreng aduh tah makana ka ditu eta we dalilna mah teu kudu-kudu ngadalil ka ditu ka dieu makana abdi gaduh ieu keterangan ngabahas dina kitab Hawilil Fatawa juz kadua Sayidina Umar netelakeun nya. Jadi lamun aya anu maot teh ternyata sedekah tinu hariru teh manfaat keur mayit teh makana dianjurkeun sedekah saurus Sayidina Umar teh hari pertama, hari katilu, hari katujuh, 25, hari ka-40, terus 100. Jadi lamun aya formasi tahlilan hari pertama, hari katilu, hari katujuh. Nah, hari ke-25 entong langsung ke-40 eta formasi nanti Sayidina Umar. Langsung 40 100 haol nyewu. Eta teh aya keterangana sareng Sayidina Umar. Di mana cenah anu aya 1 2 3 4 5 6 7 eta mah ti Imam Tawus. Langsung ke-40 langsung netus, langsung haol nyewu sarua. Aya eta teh dalil keteranganana. Tah eta rek dibahas season engke. Makana kade onang deui. Gitu. Sabab ieu teh pedah ka dulur. Da lamun teu wau mah Bang, 2 juta ge moal ditarik. Kelas nasional, Bang. Saya teh per jam dibayar ku perusahaan baheula 5 juta sajam. Season 1 hari lamun misalkan aya acara 3 jam saya dikasih waktu. Pagi, siang dan sore. Berarti saya berapa atas satu hari? 15 juta saya. Tapi ieu mah ku sabab kadurur. Ikhlas insyaallah. Abdi mah teu butuh duit, teu butuh amplop, insyaallah abdi ridho lillahi taala. Amin. Ngan pamajikan sok nanya. Tah kitu Bang, geus urusan jeung pamajikan, didinya teh ngajago sia Bang. Lamun ngurus masalah hukum, ngahadep pengacara aduh Allah. Tarik di imah mah. Eleh ku pamajikan. Kitu Bang. Sarua jeung dewek. Duh kateuing kumaha eta pamajikan bisa kararitu nya. Sing horeng pasakti-saktina pamajikan bisa ngahirupkeun geus pae. Sok bisa maehan nu hirup eta sing horeng teh. Makana kade ah Bang, entong matak saya pasea jeung pamajikan. Daripada saya engke pasea balik ti dieu jeung pamajikan mending gelut heula jeung Abang ayeuna. Kade Bang. Tolong. Tolong diperhatikan Bang ya. Tolong. Tolong. Mending balik di ayeuna daripada pasea jeung pamajikan. Da balik di mamana Bang? Da sok kitu. Di amplopan. Saya can nampa Bang. Ah, can arima mah moal balik-balik cicing we urang mah. Daripada gelut yang pamajikan ah roream teuing. Anu kadua mah kade sohibul bet kudu apal razia teh polisi Bang sing horeng lain beurang wae aya mah peutingna supaya razia. Prit ke pinggir Pak. Make sarung, make udang-udang dari mana Pak?
pulang ngaji, datu percayaan. Tuh. Diparisa pantau kahiji tiharup padua. Pas muka bagasi ningali aya nasi kuning. Aya beas. Aya bakakak. Aya cau. Bang. Cek polisi, ah bener balik ngaji. Selamat. Cau di penta, Bang. Lamun saya engke balik hendek itu ah cilaka, Bang. Cilaka, Bang. Sanajan didinya pengacara, Bang. Liyeur urusan jeung polisi mah. Sanajan bapak didi polisi, Bang. Ah anger. Kade ah bere nyaho panitia. Bere nyaho. Alus. Ah, kaing ka mana wae ngaji mah daripada malolor. Tos. Lanjutkeun mah. Lanjut. Mun teh kanyut. Lah aing urang dieu mah kumaha ieu teh jar urang ieu teh. Lanjut. Tah kitu L ah. Mun diganti ku anu kaduana mah ieu kaahenganna la ilaha illallah. Nabi Musa kadu gelar kalimullah. Hiji waktu Nabi Musa munajat ka Allah, ya Allah, ya Rob, pasihan abdi kalimah. Lamun mah kalimat eta didawamkeun ku abdi, abdi kalebetkeun jalmi anu mulia, tur dimulyakeun ku Gusti. Saur Allah Musa, dawamkeun la ilaha illallah. Sekali deui, la ilaha illallah. Saur Nabi Musa, Gusti, nah kalimat eta, eh Musa, saha wae jalma anu ngucapkeun kalimat eta kecuali eta jalma teh mulia jeung dimulyakeun ku kami. Makana dileres di tetelakeun disampurna. Ka mana Bang jeung kaburi teh? Siapkeun Bang urang nyawer, Bang. Urang nyawer. Pokona mah ti awal tepikeun ka akhir molotot urang sawer minimal 50.000 mah. Tah. Ah, posisi nu ayeuna upami nuju calawa, tos calawa terus, nu balem-balem terus, nu nyengir-nyengir terus, anu kuat dibere, disawer. Kumaha saur Kanjeng Rasul, la ilaha illallahul kalami ari kalimat la ilaha illallah teh kalam kami, la ilaha illa ana. Eueuh deui pangeran kecuali kami. Waman qolaha dahola hisni sing sajalma anu maca, nah anu ngadzikirkeunana, anu istiqomah karena kalimat naon tadi? La ilaha illallah. Dakhalal hisni asup kana penjagaan kami. Wa man dakhalal hisni amina min iqobi. Lamun jalma eta asup kana penjagaan kami, maka salamet dina siksa kami paingan atuh. Lamun aya anu maot osok tahlili tahlil supaya asup kana penjagaan anak Allah, lamun tos asup kana penjagaan Allah, salamat tina siksa atanapi Adam. Nah, hoyong salamat tina siksa kubur, hoyong. Mangak geura mararaon. Kok atuh da hoyong cenah? Kitu tah. Allah Bang, sakeudeung deui da jatahna oge ngan 45 menit. Tapi kurang ada sih. Da MOU na sakitu Bang. MOU-nya udah seperti itu, ilahar di mamana 45 menit. Jadi hapunten kasadayan alamun abdi teu biasa langkung ti 45 menit. Naon sababna? Menurut ilmu psikologis, kemampuan manusia untuk menangkap pengetahuan itu cuma 45 menit. Leuwih ti sakitu komo anu ngabahasna monoton mah kalakan nunutan. Leres mah? So Ustad anu belah dia, anu kitu we teu bodor-bodor acan da mun pangajian mingguan da sarare. Leres mah? Ah, si Ustad eta deui cenah. Ah, uliwat we ka tukang neangan tihang nyarane. Kitu. Leres mah, leres. Tuh udah jalur jur si Mama. Alhamdulillah. Kitu tah dugi ka mana tadi teh, Bang? 45 menit. MOU sepakatnya, Uyos. Kumargi ikan sepat, ikan bagus. Ikan sepat, ikan gabus. Lebih cepat, lebih bagus.
sok gualer ku emak, mah enak jeng raos mana nu penek asup kabeh nu panjang asup saeutik. Kalah kasuri. Mak, tolong dijawab mak, diwaler. Mending mana? Enak mana? Nu penek asup kabeh, anu panjang asup sawareh. Enak nu mana mak? Ah, siya hidup anu pondok hidup. Ngaji ya mana yang kemana wae? Ngaji. Daripada panjang asup sawareh, mending kene pondok tapi asup sadayana. Leres mak? Nah gitu bang, jadi 45 menit. Hampura nu kasun, tapi lamun leuwih ti 45 menit hampura eta asupna ngalemur. Eta di pabrik kayak gitu, Bang. Free job, Bang, lamun misalkan abang di luar MOU. Aya nu konsul deui, beda deui. Dicas deui eta teh. Nya. Kade, Bang. Sing ngerti we. Awas. Buat. Lanjutkan ma. Iya teh kakara mau kodimah, iya teh ya acan masuk. Karena inti nama. Iya weh hela ya. Kumargi wilayah dia ahli zikir, bahkan wilayah kampung Toriko, ya Suryaya, Suryalaya, Kodiriyah Wana, Sabandia, kade. La ilaha illallah. Wallahu a'lam bimuradi. La ilaha. Te aya ilah. Ilah teh naon? Anu disembah. Illallah angin. Tah ilah teh eta teh isim nakirah. Berarti loba umum. Naon wae anu bakal ngajadikeun ilah? Pagawean bisa jadi ilah. Pamajikan bisa jadi ilah, budak bisa jadi ilah, duit bisa jadi ilah, jamaah bisa jadi ilah. Sedengkeun eta kabeh teh kudu dileungitkeun. Anu muncul jeung aya dina kasadaran kayakinan ngan ukur Allah. Lamun Allah katutup ku duit, lamun Allah tepikeun ka ngolemar, kaelehkeun. Waktuna ngaji kalakah nonton PR. Aya nu kitu diri aya. Aduh, sing horeng teh tempat dewek wae. Nek itu teh teun abdi oke ngaji libur nonton Persib heul. Nu kitu di dia kitu. Wah, sing horeng bener eun. Dikir jeung ngaji eleh ku Persib. Cik. Lamun pas ngantri dibagi PKH sok aya nu nunutan henteu. Tara cik lamun ngaji sok loba nu nunutan henteu. Teu eleh ngaji ku PKH. Makana Bang ge mah kali-kali supaya teu nunutan nu ngaji teh dibagi 100.000 sewa. Satuju? Satuju. Tah kitu. Lain ungeut-ungeutan catet. Itu insya Allah mau nunutan setuju mah cik aja di dia cik saha ya mah anu yuswana tos genep puluh tahun cung tos genep puluh tahun saha cung mah cung ayah sabar hajami cing anu genep puluh langkung ayah mah duaan. Leres mah? Dua tiluan. Mah sabar aja semana eta? Mah 74. Aduh mah kong karna? 74 paling dia 7 sabar ha? 78. Cung anu langkung di 78 saha? Sahanu pang sepunak bang, sawer gua capang, bocak ya. Sangakeun. Jadi siap bang dirinya panjang umur tapi kan kapoe kiamat. Curang cileung sorangan ngabaturan mantan RW.
Alhamdulillah. Jadi eta pangsepuhna 78 aya anu 79. Teu aya. Alhamdulillah. Cung jadi anu 77 saha? 7 mah 77. Hah? 71 cung anu 72. 73. 74. 75. Tah 75 pasangan. Oh, mah 71. Alhamdulillah, sawer bang nu 71 bang. Alhamdulillah, saha nu 71 tah? Kitu. Cicing bang eta aya 20 urang sia nu disawer teh. Doakeun mah si abang tah sukses. Alhamdulillah, tong didoakeun nyandung nya. Da teu didoakeun ge sok hideung sorangan. Doder. Kitu tah alhamdulillah. Tuh, cik bapak-bapak jadi saha anu 70 tahun. Cung, di dia bapak-bapak nu ompong, cung. Ana rus we hungkul eta mah. Nyirikeun hayang di sawerna teh. Aduh, tawar. Lanjutkeun. Makana kade. Godaan anak ahli zikir, ahli tauhid. Kade tah. Ilah teh loba anu sok ngawujud jadi ilah teh. Duit, pamajikan, budak, pagawean, kebon, ingon-ingonan jaman baheula mah, motor, mobil, loba sugrianing perkara di alam akwan anu sok nutup kana hakikat ayana Allah. Bisi ngajadikeun musik eta teh kudu dileungitkeun nu hadir teh ngan ukur Allah. Kan kitu. Kahartos. Allahu Akbar. Cik. Na anu kabayang anu katingali hakikat jamalna wujudna Allah atawa pagawean atawa hutang atawa pangabutuh. Kasaruli. Pagawean Allahu Akbar. Aduh aya ustad eta anjir eta maka ustad eta wae loba nu parebut jamaah ustad jaman ayeuna aya nu kitu aya nu sok isiri jeung ngiri ka ustad nu lain aya tah can bener la ilaha illallah sok aya nu mung di imaman ku ustad eta aya can bener la ilaha illallah da kudu leungit kabehanana ge nu muncul mangan syukur Allah. Kan urang aya iman Islam ikhlas kadinya 45 menit Pak. Ngalemur ya. Kalian siap-siap. Lebih tuh. Nah. Terus ya. Ngalemur. Nah, kebok edan aing. Dok subuh, Pak. Kitu tah. Hadirin sadayana anu dimulyakeun ku Allah, shalawat milawah salam salamina urang limpah curahkeun kajungjunan alam sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam dina kifayatul adhiya diterelakeun laulaka lama khalaqtul aflak lamun mah lain gara-gara anjeun Muhammad hadis qudsi teh. Tapi aya anu nyebatkeun eta teh kalam Nabi Sis. Aya anu nyebatkeun oge eta teh hadis doib. Tapi di sadayana kalangan wali-walina Allah salam dunya kalam eta masyhur. Kumaha cenah lamun mah lain gara-gara anjeun Muhammad moal diciptakeun sugrianing perkara langit bumi dohir jeung batin kabeh makhluk lamun teu diciptakeun Nur Muhammad. Makanan urang sadayana teh berarti percikan bagian tina Nur Muhammad. Itu berarti secara hakikat. Makana jalma kudu daek maca sholawat. Makana bagja pikeun jalma anu daek maca sholawat
aya malaikat opat sumping ngahadap ka Kanjeng Rasul Ibu, malak Jibril, Israfil, Jibril, Mikail, Israfil jeung Izrail. Ka mana, Pak? Ya kopina teh acan aya ieu teh. Aduh cai herang we, bios abi ngaleut heula bios. Aduh cai herang, alhamdulillah. Komonya nu sok ngadoakeun masuk di pasian cai he. Cai herang, naon sababna cai herang mah mur. Murah. Sok ka mana wae. Cai herang mah mur. Murni. Lumah sok sumudon wae. Sekian lama aku menunggu kedatangan Cikopi. Cikopi, kedatanganmu ku tunggu tak lama. Bang ada yang ngente. Wayah nawe cai herang heun. Wios abi ngaleut wios. Selamat menyaksikan. Bismillah. Alhamdulillah. Eueuh rasa amis. Eueuh. Aing mah ngaji saumur-umur teu dipenta. Teu datang Cikopi. Nasib. Nasib. Masya Allah. Lanjut, Bu. Malaikat Jibril, Mikail, Israfil, sareng Israfil ngahadap ka Kanjeng Rasul. Saur malak Jibril, ya Muhammad, lamun